dan Kak Abi. Pangrasa jenakumaha perkawis mursyid nya, ya. Sok aya istilah guru mursyid. Terus kumaha eta teh murid-muridna anu ngamursyid. Nah. Terus aya anggapan di luar bahwa jelema nu teu asup thariqah eta moal salah salamet. Wah, loba pertanyaanna mah, keun we heulaanna. Teuing lah urang diinget-inget di jalannya. Dia mursyid teh teu apal abdi mah da lain mursyid teu nyaho. Ya, abdi mah lain mursyid teu apal. Ngan boga guru teh mursyid, hiji guru teh yang mulia di Malang. Nu kadua pangaresa abuya, abuya sepuhnya gitu di Darussurur Pusat. Abdi apal basa di Malang, alhamdulillah abdi dibaiat ku yang mulia. Jadi si jamaah, si murid sadayana diajak lebet kana thariqah alawiyah. Thariqahna thariqah alawiyah, di antara baiatna nyata wallahi demi Allah saya akan meninggalkan dosa-dosa besar dan berusaha meninggalkan dosa-dosa kecil, gitu kan, di antara baiatna bebarengan panjang we. Aya deui mursyid teh pangaresa abuya nyata sok ditalkin zikir. Kubuya sok ditalkin la ilaha illallah. Bari dituduhkeun latifatul qalbi, latifatul akhfa, latifatul jubah deui bae. Dituduh-tuduhkeun di mana ngucapkeun Allah nyata latifatul qalbi teh dua ramo. Awewe-nya katempo dua ramo hanapeun susukeun kenca. Narikna ti hanap tina bujal ceuk buya mah. La ilaha illa Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eta teh guruna lain ngalamun eta teh kikituan teh lain heureuy nyaeta ngeusi latifah latifah anu tujuh ceuk buya lamun latifah anu tujuh eta teh dieusi ku zikir dieusian ku setan gitu ceuk buya teuing da urang lain mursyid gitu aya ijazahna beresnya eta masalah membaiat diajar terus lamun pangaresa abuya mah ngabaiat dibuka baju ditulisan la ilaha illallah ditulisan terus didoaan jeung sajabana panjang terus dilat ditalkin deui aya talkin zikir khafi aya carana zikir khafi ni kalau letah oh panjang nya geus beres kumaha ari mursyid kieu lah teu apal abdi mah ngan abdi diwartosan ku pangaresa Habib Abdurrahman. Jadi minimal syarat mursyid teh wali. Syarat mursyid teh wali. Ah, mursyid teh ceuk Habib Abdurrahman mah nyaeta kudu bisa ningali catatan murid di Lauhil Mahfuz. Berarti kudu naon? Kudu kasyaf. Jadi sakabeh mursyid kasyaf. Kasyaf teh terbuka hijab. Jadi paningalina tembus kana langit anu katujuh. Berarti wali kan wali gitu ai wali henteu hubbuddun tu hubbuddun ya eta cirina mursyid teh jelemun aya jelema ngaku-ngaku mursyid tapi beki duit lain mursyid setan gitu mah ya bisi aya jelema nu ngaku-ngaku wali tapi beki dunia setan gitu teh ai wali mah geus tu hubbuddun ya eueuh dina hate letah pikiranana kecuali Gusti Allah, Allah hei kabeh. Kita lain tebenghar lainnya, lain kudu miskin wali terlain, lain kudu miskin. Tapi te hubbud dunya, loba panjang hubbud dunya itu lain duit wae nya, pamuji segala rupa itu te dunya. Ciri mursyid teh kitu. Tah, tuluy dina ngaijazahkeun nu abdi apal sami ti Habib Abdurrahman oge. Dina ngaijazahkeun syarat si murid ngaijazahkeun atawa nalkin zikir syaratna kudu aya ijazah irsyad tinu janten guru hartina diangkat kunu jadi guru na jadi mursyid nalika guruna jumeneng kene jadi teu bisa lamun guruna geus maot mah teu bisa kudu guruna hirup kene jadi lamun aya hiji mursyid ngantunkeun tuluy nalika di alam dunyana henteu ngangkat murid berarti teu aya penerus. Ngerti teu? Berarti teu aya penerus dina masalah irsyad, dina masalah irsyad nalkin zikir. Berarti eueuh penerus.
Saya contohnya yang mulia radhiyallahu taala anhu di Malang, anjeunna wali kutub gitu kan, ulama agung, ahli hadis, mursyid tariqah alawiyah. Tapi anjeunna teu ngangkat murid nalika jumenengna, teu aya anu jadi mursyid. Putrana anu pangagungna Sayyid Abu Abdullah teu ngabeat tariqah alawiyah. Sayyid Al-Habib Muhammad anu khalwatna ayeuna geus bade 14 tahun. Teu ngangkat, teu nanaon, teu ngabeat tariqah alawiyah. Sayyid Al-Habib Abdurrahman sakitu hebatna ban ilmu na solehna, teu ngabeat tariqah alawiyah. Naon sabab? Sabab teu aya irsyad, teu aya ijazah nalika jumenengna tiang mulia. Karasnya kumaha cenah ayeuna aya kumaha cenah lamun diangkatna di alam kubur dina ngimpi jeung sajaban meunang. Ceuk hiji pendapat ulama bisa asal nu ngangkatna langsung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kan jelemana nu kumaha nu ngimpi Rasul teh. Jeung kieu dikudu paham. Jadi zikir la ilaha illallah teh lain supaya beunghar. Jadi urang geus rada ngaco tariqah qadiriyah wan naqsyabandiyah dijelaskeun ayeuna mah dieceskeun daerah Soreang, daerah Banjaran, daerah Ciroyom. Zikir la ilaha illallah teh hayang beunghar pan gelo teh kitu teh. Ieu geus rada kacau ieu pokona alam dunia ieu geus loba penyelewengan-penyelewengan tariqah ieu kitu. Naon sababna urang ieu urang tariqahna qadiriyah wan naqsyabandiyah bisa terpercaya. Aing ijazah langsung tariqah qadiriyah wan naqsyabandiyah. Guruna jelas, sanadna jelas. Urang tariqahna alawiyah, guruna jelas, sanadna jelas. Teu diajarkeun ku guru supaya cinta dunia jeung zikir teh supaya loba duit teh. Ayeuna mah garelo jelema zikir teh tujuanna supaya loba duit. Hayang loba duit mah zikir geus. Dan jelema teh. Itu Pak. Jadi ma'rifat ka Allah na, hayang ingat ka Allah, hayang deket ka Allah, hayang sieun ku Allah, hayang cinta ka Allah teh zikirna teh hayang loba duit weh. Nu kitu teh ajaran sesat teh kudu dibejakeun. Lamun tujuanna hayang loba duit, kitu lain zikirna nu salah. Zikir mah bener kabeh ge. Ngan nu salah teh tujuan. Eta di antarana. Tatusna kumaha cenah aya anggapan di luar bahwa jelema nu teu asup tariqah eta bakal cilaka. Salahnya pendapat eta teh. Kieu jelema nu asup tariqah gitu eta jalma dituntun kunu jadi guruna ditepikeun ka Gusti Allah. Jelema anu teu asup tariqah berarti teu dituntun ku guruna menghadap atawa nepi ka Gusti Allah. Jadi lamun cepet teh mah cepet mana jelema nu dituntun jeung jelema anu teu dituntun. Gitu kan logikana? Berarti cepet jelema anu dituntun. Nah, tapi nu nuntunna kudu saha? Nu nuntunna kudu bener-bener nu geus nepi ka Gusti Allah. Nyata para wali Allah teh nu geus bener-bener ka Allah kudu eta nu nuntunna. Aya nu nuntunna nu gelo deui mah sarua gelona. Gitu Pak, anu nuntunna. Ah, eta pertanyaanna jawabanna eta. Tah terus kieu pangarasa Abu ya radhiyallahu taala nu pernah sumping silaturahmi ka Al Habib Al Allama Al Alim As Shalih Al Wali Al Habib Abdurrahman bin Ahmad As Segab Bukit Duri. Nah, ngarang qasidah nu urang dibaca teh. Ngobrol mudzakarah ngalami ngobrol sareng Bib. Lajeng Buya naras, Bib antum tariqahnya apa? Cek Habib Abdurrahman walarana kirang langkung. Ah, tariqah saya mah Buya ini aja. Ini kitab ihya ngaji tarekah urang gitu. Hatina kumaha? Hatina jelema nu ngaji anu maca kitab-kitab ulama, nu maca ihya, nu ngaji pokona nu bener ngajina niatna eta teh geus asup tariqah. Gitu. Adadut taraik ilallah ka'ada di anfasil khalaik. Bing bilangan tariqah ka Gusti Allah, jalan ka Gusti Allah teh sabing bilangan nafasna mah makhluk. Hartina loba tarekat teh. Nah, pertanyaanna inget ya. Kumaha cenahna Pak Ustaz keur jalma-jalma anu beranggapan bahwa orang-orang yang tidak masuk tarekat tidak akan selamat? Jelema eta jelema anu pangheulana moal selamat. Burang bejaan. Naon sabab? Cek Sayyidina Al-Imam Al-Qutub Sayyidina Abdul Wahab Asy-Syarani, salah satu jalan anu mutuskeun murid
atau salah satu cara anu mutuskan murid tina nepi ka hadratullah nyaeta ngahina ka batur jeung ngarasa leuwih mulia tibatan ba batur. Kanu tadi asup thariqah ya, gitu. Terus ngahina jalma nu teu asup thariqah, terus ngaledek jalma nu teu asup thariqah, komo make ngecap cilaka ka jalma nu teu asup thariqah, sia anu panghalana cilaka mah berarti. Nun panghalana dipegatkeun dina jalan ka Gusti Allah. Sabab ngarasa mulia tibatan ba batur. Kahardas. Jadi eueuh nu salah kabeh ge anu menuju ka Allah mah eueuh nu salah. Nu salah mah anu tidak menuju ka Gusti Allah. Eta nu salah. Nu menuju ka Allah mah kabeh ge bener. Dek carana kumaha wae terserah. Kitu dek thariqah qadiriyah wa naqsyabandiyah. Dek thariqah syadziriyah. Dek thariqah syadzariyah. Dek thariqah ghazaliyah. Dek teu make thariqah eta ge ngaji we minangkana mah teu ada naon. Nu penting mah gugu sakabeh parentah Allah, jauhan sakabeh larangan Gusti Allah. Kitu nu diliwatanana wasilahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karasnya loba kene teh pertanyaan teh, berarti karek duanya pertanyaan nu katilu. Kumaha jeung Pak Ustaz lamun nyolatkeun mayit kitu. Mayit